Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bancet Minion, di mana ada sawah di situ ada bancet, di mana ada hiburan di situ ada Minion. Nah guys, sekarang teh kita teh lagi panas-panasan begini teh, enaknya teh wah ngopi pokoknya kan minuman tiis teh ya. Eh, Bib, Bib, Bib. Hah? Itu si Aewa geulis tuh. Itu tamu ka saha? Hah? Mana itu, Jang? Itu Jang tuh. Ah, geulis. Awau teu teli. Wah, heuh bener. Aya ahti-ahti. Naon? Ahti. Artis. Ah, lain ahti-ahti jadi. Uti bego. Oh, uti. Goblok. Jang, Jang, kieu. Jalan, jalan. So. Ujang mah itu langsung nembak. Kenal tuh eta? Mau tak Ujang itu tembak mah. Goblok, ditembak menyatakan cinta wani. Oh, jalan, jalan. Mun alamun beunah hatena bere naon? Ku urang dari traktir jajan. So. Oh, buru, buru. Hai. Assalamualaikum. Salam. Siapa sih namanya? Namanya Ayu. Ayu. Oh, Ayu. Rumahnya teh di mana sih teh? Di Sorea. Ayu. Ayu. Terlalu pendek Ayu mah. Terus? Mending I love you. Teh, aku pengen gombalin boleh nggak? Boleh. Teteh itu ibaratkan pesawat terbang. Kenapa? Pesawat terbang. Dia begitu jauh melayang dan terbang, Terus? Tapi tetap dia akan mendarat di bandara. Di bandara. Ibaratkan teteh, teteh yang sudah meninggalkan jauh-jauh, bukan meninggalkan, teteh sudah pergi jauh-jauh, tapi tetap di hati teteh ada Embi. Wey, asik. Teh, Iya. Teteh udah makan belum? Belum. Mau makan gak sama aku? Enggak. Hah? Enggak. Ih, kamu mah kenapa? Katanya pengen makan. Jadi nggak lapar. Kenapa jadi gak lapar gitu? Karena lihat muka aku ya, yang begitu menjijikan sekali. Betul. Sehingga perutmu tidak mood lagi. Iya. Teteh. Iya. Teteh, teteh itu apa bedanya teteh sama kerudung? Apa? Kalau teteh, kalau kerudung itu bisa menutupi aurat, kalau teteh itu bisa menutupi semua laki-laki dari aku. Asik. Berarti teteh, teteh, teteh naonnya? Duh, anjing canggung kieu, gengs. Soalnya ahti-ahti mah demekna sakit bisa. Uhti Jang, uhti. Ah, uhti pokoknya aslina yuk. Deg-degan sekali. Mending langsung non tedo tedo non Doremi. pisan. Non langsung ka the top pisan teh non. Falling in love. Ka intina langsung. Ah. Teu bisa the top point gitu. To the point, to the point gitu, ya. Boleh pinjam tangannya gak? Uhti teu meunang sadaya muhrim. Ah, Harus bukan muhrim. Mohon. Oh. Sekarang Nyabak tembok, nyabak tembok. Pengen menyatakan cinta sama kamu. Boleh gak? Enggak. Kenapa enggak? Biarinlah, yang penting aku sudah mengungkapkan rasa cinta sama kamu ya. Teh Ayu, sebenarnya aku teh suka sama kamu. Terus begitu dari jauh, wah ini Uti bagus sekali. Walaupun kamu Uti, tapi aku akan berusaha untuk menghalalin kamu. Jadi kamu mau gak? Jadi kamu mau gak jadi pacar aku? Kutil siap naon? Naon yang iya ke. Mau jadi pacar, mau jadi pacar ya aing dianggap naon? Ayang kabogo, ayo ayang. Kabogo kabogo itu bagi salingkuh sia mah sok tara narimakeun urang sakieu geulisna body goals kieu. Ayang teh kurang goyangan mun keur Kurang goyang, kurang goyang kumaha awak sakitu bae kepo endek. Jarang goyang yang. Kieu tayang jarang goyang. Ayo ayang sisirian wae yang geura abi keur ieu teh ayang. Ieu tuh ngaganggu wae geura. Pendek bae musakal sia mah hirup di anjing. Nih bae we atuh yang nih hayang ngarayu sakalimat tuh yang kakek teh abi teh diperagakeun ka ayang. Hoream ah kumaha maneh we sia beke ah. Latihan teh latihan gitu. Aing mah niatna teh heureuy nya. Sakitu si ayang sok ieu wae teh. Maafin ya teh. Ya. Ayu. Ayo ah. Ayo ah. Ayo. Ka mana? Teu jadi. Jadi. Mau meunang teh jajan teh. Ah, aing. Saya emang mending nguseup nguseup. Ayo teh guys. Ini patah hati. Jeung challenge ge gagal deh aing mah. Jajan deh terjadi deh. Ayo nguseup ah. Mang, ayo Mang. Ayo. Ayo nguseup Mang ah. Nguseup naon? Nguseup naon? Nguseup memang di ieu Mang di balong tetangga ieu Mang. Yuk. Iya. Pokoknya mah saksikan terus Mip Minion dan Bacet Minion. Pokoknya namanya jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah.